lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Tekan tombol lonceng, oke. Udah pada sawer, kantun. Aya didinya. Di bawah di link saweria, deskripsinya kantun. Mudah-mudahan sing berkah. Amin. Upami anu nyawer anu henteu oge sing berkah ngadangukeunana jenten hiburan kanggo urang sadayana. Ku kituna urang prung. Cuanke. Sora nak sarua jika ketukan 4/4 andan teh irama. Anu geus teu asing deui meulah simpena peuting nu sepi jempling. Harita Kang Odi manggul dagangan cuankina nguriling kaunggal lembur asup kaluar gang anu geus biasa diliwatan ku manehna. Angin nyelecep tiis kana tonggong tapi kesang nyurulung maseuhan tarang jeung beuheungna. Mitra kaum dangu batur mah jam sakitu teh keur marurungkut dina enggon. Aya nu keur lalajo tipi meureun, aya anu keur sarantai bari ngopi. Lain teu hayang Kang Odi oge senang jiga batur. Tapi kudu kumaha deui manehna ngan bisa dagang cuanki bubuhan aya nu mercaya ngan modal tanaga wungkul. Cuanke. Bulan-bulan biasa mah Kang Odi dagangna teh di sakola SD. Di isuk-isuk nepi ka beurang atawa di sakola SMP. Lamun beak manehna nyokot deui dituluykeun dagang sore terus ka sakola agama. Nu aya deket lapangan poli. Lumayan we. Bisa nganapukahan pamajikan jeung anak nu kakarak boga hiji. Umurna oge kakarak 3 tahun jalan. Mitra kaum dangu nganti saprak bulan Ramadan dagangna otomatis pindah waktu. Nu biasa na isuk nepi ka sore ayeuna mah disilih ti sore nepi ka peuting. Kitu oge teu sarame bulan-bulan biasa. Dan nu dagang nepi ka ngajajar rea pilihaneun bulan Ramadan mah. Aya nu jualan tajil dadakan, nu jualan kerupuk, nu jualan kue, nu jualan sirup, nu jualan es kubut, nu jualan cilok, nu jualan opak jeung sajabana deui. Kocapkeun harita teh di bedeng kontrakanana Kang Odi. Harita teh pok pamajikanana muka obrolan. Kang. Naon ye? Kade urang can aya jang bakal lebaran ya teh Kang. Piraku geus moal mudik deui bae ka lembur. Jaba budak can beli sendal-sendal acan ieu teh Kang. Komo bajuna mah karunya Kang, ka budak karunya Kang. Sok atuh hari ayam mah mending dipisahkan heula Kang bisi kapake. Ceuk Nyi Ema pamajikan Kang Odi nyarita kituna teh bari leungeuna anteng nambalan ka meja bodas nu geus hawu nu sok dipake Kang Odi jualan cuanki. Heh Nyai lamun ayam mah pek wae da kumaha deui atuh ari eueuh pisan mah naon nu kudu dipisahkeun yeuh. Apa sorangan meureun Nyai oge keur bulan puasa kieu mah dagang teh meuni ti iseun. Geus untung bisa beak setengahan satanggungan oge. Teu setengah-setengah acan kapan aja baku kurilenganna nepi ka peuting-peuting wae. Ceuk Kang Odi ngawalon kalayan Daria kanu jadi pamajikanana. Har. Kudu kumaha deui atuh Kang? Da kuring hayang mudik
geus pungku taun kamari mah henteu ah, asep jeung aku taun ayeuna geus bedo deui wae. Ceuk Nyi Ema deui bari semu manyun kituna teh. Heuh, Nyai, lain ku teh hayang akang oge. Tinggal ngadoa we lah kanu kawasa akang nu ihtiarna, tembal Kang Odi pondok. Mitra geus kitu mah manehna tatan-tatan rek ngidare jualan. Rap baju kemeja nu bieu dijahit dikaput tinu saroek dinu kepalebah kelekna teh dipake. Regeyang tanggungan ditanggung tuluy lempang rek ngidare jualan cuanki. Cuanke, cuanke. Cuanke, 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 cuanke. Cuanke, cuanke. Cuanke, cuanke, cuanke. Mitra kaum dangu poe ka poe geus kaliwatan gancangna carita maju saminggu bulan Ramadan jelema geus mimiti bosen jeung bingung deungeun sangu biasana perbawa saum sok samara kahayang teh dina kahayaan kitu atuh lumayan dagang cuanki teh rea anu mungkus rea anu meuli alhamdulillah baralik taraweh madeuli cuanki na teh Kang Odi tepung singi dan kalembur lembur ayeuna mah balik oge tepati peuting teuing deui. Noron harita teu meunang opat poe rame lumayan bisa meunang untung jeung teuteundeunan pikeun keperluan lebaran anu masih 2 minggu deui kajian can cukup ngan saukur ongkos jeung pamajikanna ngungkul. Kocapkeun dina poe isukna Kang Odi geus nyider saperti biasa nananggung cuanki teu kabeneranana teh gebret hujan caina meuni ngagebret kawas aya anu mahekeun ti luhur langit tiasa remula ngecerak we teu eureun-eureun ditungguan salila-lila tuk nepi ka parat ka magrib tapi hujan masih ngagebret wae mitra. Anu kamara sejid oge bororah jarajan heula ringse sholat oge terus tingbala cir barali ka imahna kalayan rurusuhan harita Kang Odi keur ngiuhan di emper toko na mangga didin bari mucicid kabulusan seor seor angin nyeor duduk kuina geus jibrug dina kaayaan kitu manehna cingogo we di tengah-tengah gorobag cuanki na. Oh, di tengah-tengah gorobog cuanki na lumayan rada haneut tina kompor anu ngentit ngahaneutan panci. Mitra kaum dangu jigana anu boga toko nyamang didin karunyaeun terus Kang Odi digeroan. Mang! Mang! Cuanki, cuanki euy. Ceuk Mang Didin nu boga toko nyalukan bari gugupay. Sok ngadamel tuh sareng barudak pangdamelkeun. 5 sabaraha 5 nya? 5 5 Mang, campur. Ceuk Mang Didin bari angger gugupay. Mirengeuh kitu rikat Kang Odi ngaladangan. Bari jeung atoh lumayan aya kana 5 mangkokna ti kulawargana mangga didin teh.
rengsek ngaradangan sabari ngadagoan mangkok. Kang Odi ngaluarkeun keresek anu eusina sangu. Ngahaja meunang mekal ti imah da biasana ge sok kitu. Geuwat sangu teh dieurihkeun kana mangkok. Tuluy ditinyuh ku cai cuanki. Bari tambah era meuli kurupuk ka Mang Didin. Geus kitu mah terus dahar bari cingogo. Lumayan beuteung anu tiis teh ayeuna mah kahaneutan. Rengse dahar ku siwal ngaluarkeun cai herang dina botol cai mineral. Sarua eta oge meunang makal ti imahna. Regot. Regot diinum. Bari ngucap syukur alhamdulillah. Eureuleu Kang Odi terab seubeuh oge. Kajen dahar timang jeng kurupuk dibanjur ku cai cuan ki hungkul. Mitra kaum dangu nunuju ngadangukeun maangga ngadongeng urang teraskeun. Hujan teh teu eureun-eureun mitra. Ngan teu badag teuing ayeuna mah. Teu jiga tadi. Sanggeus narima duit jeung sarengsena mangkok urut kulawargana Mang Didin dikumbahan dina cai nu biasa dibawa na ember leutik. Kuniang Kang Odi hudang. Niat rek terus nyider dalamun teu diiderekeun mah pimualeun dagangan aya nu meuli deui. Hup, bismillahirrahmanirrahim. Sugan jeung sugan aya anu ngagerowan di lembur-lembur tukangeun masjid. Cek geretes sate Mang Odi bari regeyang nanggung cuanki teu poho amitan heula kana boga toko. Mangga Pak di kantun. Oh, sok mangga mang, hatur nuhun mang. Tembal Mang Didin. Sami-sami Pak, sami-sami. Leos Kang Odi lempang. Sirah ditiungan ku keresek menang menta ti Mang Didin. Manehna terus nuluykeun dagangna. Nguriling di baturan ku girimis anu leutik tapi kerep. Leungeuna hideung nakolan awi. Meni ngatarok-trok. Cuanke, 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 cuanke. Mang, cuanke, mang, kadieu mang. Cuanki, hei. Kadenge aya anu gegeroan ti belah kaler. Kang Odi curing hak, terus geuwat nyampeurkeun. Awewe anu gegeroan teh, kira-kira umur 70 taunan, meuli 3 mangkok harita teh. Alhamdulillah lumayan Gusti, cik Kang Odi, dina jero hatena. Rengseng adalah harcuanki di tepas imahna terus babayar geus kitu mah pok si awewe teh ngomong bari ngasongkeun duit. Mang hujan atunya karunya meni kabulusan kitu ih. Ceuk eta awewe basa Kang Odi arek amitan. Tah terus biasa teh. Mangga punten angsulna. Tembal Kang Odi bari ngasongkeun duit torog pamulang. Regeyang nanggung deui gerobogna. Leos ngingkig bari nakolan deui kentongan leutik nu dijieuna tina awi hideung. Cuanke, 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 cuanke.
peting beki jempling tayohna geus ngagayuh wanci sareureuh kolot. Angin ngagelebug, gebret hujan ngagebret deui. Baju geus jibrug pisan. Koloyong ka ditu. Koloyong ka dieu. Tapi geus eueuh anu ngagenteraan. Tungtungna Kang Udi ngurilingi jalan niat trek muru balik ke bae ka imah kontrakanana. Cek pikir sanajan dagangan harita teh masih rea keneh, sidik nu meulina ngan saeutik. Mitra kaum dangu kira-kira wanci tumorek harita teh. Batur mah keur ngagaleubra sare meureun. Asa kepepen de ku sora hujan. Kawas jadi irama nu matak nganterkeun ka alam pangimpian. Ngayun ambingkeun manusia anu keureureuh tina pagawean basa tadi beurang. Menjempling atuh. Malah mah anu tadarusan di musola atau masjid oge teu kadenge hiji-hiji acan. Dina kaayaan kitu, Kang Udi ngemprit muru balik ka imahna. Bari sakali-sakalieun mah masih keneh nakolan. Kentongan leutikna sugan jeung sugan masih aya anu haat meuli cuanki. Cuanke. Tapi mitra nepi kaburuan kontrakanana lebong estu eueuh nu meuli deui. Sot gerobog diecageun dina golodog. Rancatan diperenkeun. Kompor ditiup di pareuman geus kitu mah Kang Udi keketrok kana panto nyarukan nu jadi pamajikan. Nyai buka tiris ya. Di jero eueuh nu nembalan kawas nama keur talibra sare. Nyai buka nyai tiris ya. Cek Kang Udi bari angger keketrok. Berkah telila kulutrak aya nu muka tulak di jero. Brai panto muka. Lol nya emang lol. Kajeun masih kekeureu ceuman hudang sare tapi katangena teh pinuh ku pangharepan. Heuh meureun susuganan, peuting ieu mah salakina teh laku jualan. Kang Udi ngasongkeun panci anu masih keneh aya cai panasna. Nu eusina kuah cuanki. Aya meureun satengah panci mah. Dicempal ku lap gap di tampanan ku nyema. Aduh akang geuning meni loba keneh. Ceuk nyema bari ngajingjing panci eusi kuah. Nyabuh. Aduh nyai nyao sorangan ieu teh hujan deureun-deureun. Tingali tu akang meni jibreug kieu ye. Sok haling akang rek salin baju teu kuat karenang jabat tiris kieu ieu teh. Tiris. Ceuk Kang Udi. Bus asup ka imah langsung guragiru muru ka kamar mandi tuluy mukaan baju sapangadeg gebrus mandi da karasa awak sapala ku kesang campur jeung cai hujan. Mitra kaum dangu beres mandi jeung di baju, Kang Udi diharudum sarung poleng. Suruput minum citeh manis. Anu masih keneh panas meunang nyieuneu pamajikanana. Sok geura sare atuh Kang bisi kabarangan sahur keh. Jeuk Nyi Ema nita sare ngajorowok di jero pangke. Sok teu heula we ka inya. Ieu meakeun heula cai enteh heula lebar, tembal Kang Udi. Di luar hujan geus raat. Sora jangkrik jeung ceri cangkas geus kadenge deui. Angin peuting ngahiliwir asup kana celah-celah angin, mawa hawa anu nyelesep kana tulang balung.
mitra kaum dangu kocapkeun isukna. Harita teh Kang Odi ngerasa awakna tegareuna. Kawas nama asup angin balas kahujanan. Tapi teu bisa ngararasakeun jiga batur. Sanajan tegareuna awak, Kang Odi maksakeun kudu jualan. Sirah asa lieur, ngubeng panon ranyai. Aring geus kudu kumaha deui lamun teu dagang nyamoal boga duit. Jaba pamajikan maranyeng wae hayang mudik cenah kalemburna nyadaek teu daek. Kapaksa wae gering oge Kang Odi terus ngider. Mitra kaum dangu jeung goedasna mitra. Jam 5 sore ana breg teh hujan deui. Harita Kang Odi terus nyuhan di masjid. Untung bajuna teu kabasuhan. Degeuat asup ka jero masjid saya kapana. Awak mah mucicit bari ngajanteng di hareup masjid anu masih keneh kosong. Kapirang marbot masjid anu keur nyiapkeun jeung tarawehan kaciri bulak-balik memener karpet hejo. Nepi kaadan maghrib hujan kalah beki ngagebret wae. Nu antukna Kang Odi ngilu buka puasa di dinya bari sekalian milu salat berjamaah. Awakna geus asa tingrariak, kesang tis nyurulung tina tarang. Ari-arek balik asa etre deui sora pamajikanana. Anu ngaranghik hayang mudik jeung hayang balanja baju lebaran. Gancangna carita. Beres salat Kang Odi nangtung tuluy mungkus sirahna ku keresek. Untung ayeuna mah mekal jas hujan kajeun butut oge. Rap dipake. Tuluy regayang manggul cuan kina bari teu poho nakolan kentungan leutik anu dijieun tina awi hideung. Cuanke. Mitra kaum dangu pacampur jeung sora hujan anu seah. Hate mah teu waleh galeco. Ah, nya kumaha deui atuh. Daek teu daek lamun teu ngider moal boga duit. Lamun teu boga duit mah bisa mudik. Aduh, jaba sirah lieur kieu ieu teh. Aduh, dada meuni nyeri ieu dada nu sabeulah katuhu ieu jejelatotan kieu. Ya Allah. Cenah ceuk Kang Odi dina jero hatena. Bari ngagebugan dadana anu sebelah katuhu sebeberapa kali kulengeuna menang kira-kira 500 meter leumpang. Ujug-ujug panon kalah karanyai tetempoan jadi kararoneng pasuliwat jeung cai hujan anu murag kana beungeutna. Lang-lang sirah asa beki berat karasana jeung karasana asa aya anu nyelak kana tikoro. Rasana teh haseum pait jeung semulada. Tak-tak asa ranyud mangkaning dagangan masih pinuh keneh. Can ngaladangan pisan. Dina kaayaan kitu kabayang deui pamajikan anu hayang mudik. Anakna katempo dina kongkolak panona. Breh ka sawang. Rarai indung bapana anu geus teu araya dikieuna. Siga gugupay ka manehna. Kang Odi tuluy lempang norobos hujan. Jeung ting saleorna angin peuting. Perasaan purinyai. Beledak guludug silih tembalan. Tuluy lempang mapay jalan gang anu simpe. Awakna begitu puguh rasa keunaanna. Nah atuh mitra. Palebah jalan anu teu jauh ti pos ronda. Soloyong gubrak borolok tanggungan wancawura. Kang Odi ngagubrak plus bae kapiuhan teu inget di bumi alam. Telila kurunyung aya nu ngurunyung. Untung teh aya jelema di pos ronda harita teh. Nu terus nyampeurkeun ka Kang Odi anu nyangkorah di sisi jalan. Mang. Kunaon mang? Mang, kunaon ieu teh? Ceuk talaki tengah tuwuh bari cingogo. Terila jol desa urang datang kadinya. Duh, siah Junet. Cabak pupuitayana na eta. Duh, nah, asa geus eueuh. Ngapa nana, siah. Duh.
cek lalaki kolot terus milu cingogo bari maluruh mariksa awak Kang Odi. Alah, sia maut, Pak. Si Mang Cuangki teh jigana maut euy. Kelanan. Ala sia nyaan maut. Cek anu ngaran Juned bari ngagebig-gebig awak Kang Odi anu geus oyag kabeh. Duh, hayu pangku kapas ronda, pangku. Duh, bawa kapas ronda, aduh. Cek lalaki kolot teh. Tenungguan lila regeyang layon Kang Odi di parangku dibawa ka jero pos ronda. Telila juljo jelema marake payu ngarogrog hayang apal. Aya naon. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Eh, maut mang tuang tukang cuan kita maut ala sia maut. Karunya teuing innalillahi. Ya Allah, bejaan kulawargana. Cek hiji ibu-ibu hari weus-weus tidinya mah terus pabeja-beja mitra. Aya tukang cuan ki maot cenah nepi ka nepuk nepi ka napuk jelema ngarariung di pos ronda. Duh, coba saurang bejaan RT bejaan. Sakalian hansip juju, calukan hansip uju, calukan. Cek lalaki kolot nubil mangku layon Kang Odi nitahan kasalah sahiji pamuda pikeun nyusulan PRT jeung hansip uju. Mitra kaum dangu cag urang tunda Kang Odi anu geus karilayona. Ayeuna urang kocapkeun di kontrakan. Hujan masih keneh ngaririnci. Cungungung sada anjing babaung ti jauhna. Kak, suara manuk kreak tingkoreak. Cit. Ujug-ujug aya manuk sit uncuing meuni ngeulih. Harita teh Red day nya emak ningalian jam dingding. Anu naplok dina bata, celina dirancung-rancungkeun we ngadaguan sorak kentongan leutik salakina. Nah Kang Odi can balik wae. Ih, nya keung pisan peuting ieu mah eta suara anjing. Naon meni babaung kitu? Ih, eta suara manuk koreak meni tingkareak kitu. Ih. Di mana tuh Kang meni can balik wae kieu teh? Ceuk nya emak bari goledag ngagoler deui dina kasur lepetna. Anak nyampak keur ngarengkol terus dibebener samping anu nuruban awak anakna buukna diusapan. Cuk, nung anak mah nungan hiji-hijina. Urang mudik taun ayeuna mah. Mah geus sono ka aki maneh, ka Bika, Biom jeung hayang nyekar ka kuburan ini jeung aki hidap. Cek nyema ngomong sorangan. Telila, trok aya nu kakatrok kana panto. Korejat nyi emak hudang turuy ngelol bari noong tilawang kamarna katempo dina jandela anu dihordengan ku urut sepanduk aya ringkang lalaki nukangan turuy disampeurkeun seret hordeng dipelengekeun saeutik breh lalaki dadegan kawas Kang Odi salakina mirengeuh kitu geuwat nyi emak muka panto. Hara Kang, kamana tanggungan cuan kina Kang? Jeung teu kadenge sorak kentongan leutik geuningan jol-jol aya hareupeun we. Ditanya kitu Kang Odi tenembalan. Tonggoy jongjon nangtung bari malik kaburuan. Telila pok
nyemak ngomong deui kanuker ngajanteng nonggongan di hareupeun imahna. Akang, akang naha ka mana garabat? Tanggunganna ka mana, akang? Ceuk nyemak rada tarik. Nyai, nyai, wayahna nyai mudik teh jeung budak heulanya. Ampura akang mah can aya duitna, ampura nyai. Ceuk Kang Odi bari angger nukangan. Har. Embung ayang jeung akang nyai mah. Sok asup pula ka imah atuh. Ceuk Nyi Ema nembalan. Mitra kaum dangu diomongan kitu kunu jadi pamajikan, Kang Odi teh nembalan. Kalah beretak we lompat ngajauhan ti imah kontrakanana. Nepo kitu Nyi Ema reuwas, lain di kieuna. Tuluy gegeroan nyalukan salakina. Korejat nya mah hudang, tuluy ngahuleng. Eh, aduh geuni ngimpi aing teh. Ih, nah impian teh meni aneh-aneh teuing. Ceuk Nyi Ema bari nyusutan kesangna anu renung dina tarangna. Horeng ngimpi. Ay, ari Kang Odi ka mana atuh nacan balik wae wae kieu? Kang Odi biasana geus balik di mana atuh, Kang? Nah jadi ari uwang. Ceuk Nyi Ema bari neuteup ka langit kamar. Mitra kaum dangu peuting beuki nyerelek bae. Hujan geus mimitiraan. Kira-kira wanci janari gede samemeh sawur harita teh. Jol Pak RT dibaturan ku patugas hansip ngorojol ka kontrakan Nyi Ema. Assalamualaikum. Assalamualaikum punten, punten. Punten araya kitu. Waalaikumsalam. Ceuk Nyi Ema asa reuwas. Tara-tara peuting-peuting aya semah nuluk salah. Saha? Abdi RT Lembur Cipelas teh, buka teh. RT Lembur Cipelas. Rek naon jauh-jauh ka dieu jaba peuting-peuting. Cek gerentes hate Nyi Ema. Jung maehna nangtung. Terus ngojengkang ka panto hareup, kulutrak kana kunci, brai panto dibuka. Punten teh, ngaganggu wengi-wengi ya. Aya naon Pak RT? Kieu wae di ditunya dijelaskeunana ayeuna mah hayu urang ngiring sareng bapak. Di ditu teh di ditu di mana Pak? Aya naon ieu teh Pak? Tembal Nyi Ema reuwas. Laras teteh teh istrina Kang Odi tukang cuanki nya. Sumuhun Pak, na kunaon Kang Odi, kunaon Kang Odi Pak? Sumuhun manawi kacilakaan teh Kang Odi kacilakaan. Ceuk Pak RT semunu asa-asa ngabejaan, ngabohong, teu dibejakeun. Padahal mah Kang Odi geus karilayona. Kutan, kacilakaan. Kacilakaan di mana, Pak? Di mana Pak kacilakaan? Ada di mana? Hayu-hayu we ayeuna mah urang angkat ka rumah sakit sok diantos ku bapak. Mangga, Pak, mangga. Tembal Nyi Ema bari jeung teu ditahan samah asup manehna terus ngaleos ka pangkengna. Rap disalin baju, regeyang budak nu keur tibra sare teh di pangku, tuluy diais pake samping kebat. Geus kitu kojengkang manehna kaluar deui nyamperkeun Pak RT jeung hansip uju nu narangtung keneh di luar imah. Kulutrak strek panto ditulakan. Urang bangkat ayeuna kade panto tulakan heula teh. Atos hansip. Tembal Nyi Ema. Geus kitu mah gidig tiluanana leumpang ka gidig ngajug-jug ka jalan gede nu geus nyampak mobil polisi. Nempok ayan kitu Nyi Ema beuki reuwas wae. Nah aya mobil polisi. Awakna ngaleper, letah asa tuhur, ti corona olok-olokan. Mangga teh, kalebet. Ceuk Pak RT bari bukakeun panto mobil. Bus Nyi Ema asup ka jero mobil polisi. Telila disusul ku Pak RT jeung Pak Hansip uju. Gerung mobil polisi ngadius, ngajug-jug ka rumah sakit. Rek kadatangan Kang Odi anu geus jadi layon di kamar jenazah rumah sakit. Thank you.
mitra kaum dangu sanepina ka rumah sakit lain deui ngaranjuk nanya Ema sabada disampakeun salaki nu kari layona. Akang, Akang kunaon Akang teh Akang atuh Gusti nu Maha Agung ya Allah Kang. Kang pan urang teh arek mudik Akang atuh bareun kumaha. Raya berang datang nimbungan minuhan hilang mata rupati ngajirin di ngesian lulurung batin. Mitra kaum dangu sakitu nuka pihatur ieu cerita pondok sadayana ukurekaan simkuring nyuhunkeun dihapunten tangtos seueur lepat baten leresna pulungan anu saena singkahan anu awona malah mandar janten enteng nggoning urang lumaku di alam dunia kembang pinetik sanebaran sari tutup lawang sigotaka permios. Comment and subscribe. Betul pisan. Tekan tombol lonceng, oke. Berai berang datang nimbungan minuhan.